kahatur ka para pinasepuh-pinasepuh gaya di calingcing wilojeng ngadagokeun tembang bubuka engko nyanggakeun wilojeng nonton wilojeng ngadagokeun sor. Nyanggakeun Pak Haji Rosan cenatos aya hadir. Bismillah, bismillah ngawit dan manggung. Ku halang lagu engko. Kasepuhan Abah Udin oge tos araya hadir regreg. Sareng Bapak Yadi diantos sawenehna. Heya. Ingku sing punya sayuna nederido nedewiti ku halang Katur wana panganten wantis Waudi tos hadir aregreg Bapak Yadi hadir makan. Diantos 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 Ayuna yuna saingat koma jasa yuna jalan karapan seni laku ingko warisan yang majalengka ala ingko laku ingko yon ayunan sering kejang sayang ayo. Hatur ka adiki urang mangga kaureun seserengan bejengkeun mah bejengkeun seni kagungan sing sami-sami ngajagi ngajeri ka putra-putri geningan mah sing sami sami ngajeri